Arek gawe ka Wanaraja, masak kentang meuni mantep. Unggal poe osok balanja, ari hutang malah diantep. Teh Mina dagang laksa, nyabak gigih kapanasan. Keur nginjemna meuni maksa. Pas ditagih loba alesan. Aya haseup di kebon sawit, Cakep. Mang Barna manggih bangke. Osok resep nginjem duit, ari mayarna talalangke. Teh Ina urang loji. Cakep. Teh Tina dahar kebon pare. Keur nginjemna geus jangji. Waktu mayar hare-hare. Teh Yumna meuli papan. Poho deui. Teh Yumna meuli papan, masak gigih dina tatakan. Keur nginjemna meuni sopan, ari pas ditagih amek-amekan.